Faisal sapukeun heula itu tuh, meni kitu pisan kayak tamu cenah. Aduh, ah eta tah ye. Sok heula sapukeun heula bapak aku keur ngedit video aja meni baralatu era bisi eta tamu ke datang manten. Ayo karage cicing di dieu. Atuh sok heula na geuning teh kabina-bina teuing maneh teh sasapu sakitu ge. Ari balang dahar teh geura ka ditukeun tuh duruk langsung ulah jauh-jauh ka dinya. Bersih. Oh. Karage sapu. Teh ulin wae aing teh nya. Ulin mah sapu lah. Bang, sini soal ke mana? Tuh, ku aing teh sapu. Para bisa deui barang hakan teh head eta na perenan geura naon teh. Tuntahna ulah sok ngabala teuing. Kenaon Jang? Kunaon bantuan kayak dia. Buru. Bantuan-bantuan sok anggeuskeun atuh. Pan sia ge sok ngabala oding. Sok dibalakeun ka dieu kehed bantuan bersihan yo. Sok we atuh Jang. Kan ayeuna Ujang tos gaduh anak, tos gaduh pamajikan tah. Jadi kete ka budak bisa nyontoan. Pan sia ge sok ngabala ceu aing teh ding. Heuh tah. Sapukeun, sapukeun. Nah, nah, Tuh, nah. tapi ka ditu tuh. Siapan keur disapukeun ku aing teh. Heuh sapukeun. Sia mah. Sok sapukeun. Sia ge sok ngabala kehed yo. Aing ngabala teh ulah sok paradu ulang alung. Langsung Heuh, tuh. sok sapukeun, sapukeun. Itu tuh. Ya. Ya. Dah. Aduh. Dah. Tuh, tuh. Sok sok sing bener. Sing bener atuh tah ye. Iya. Bantuan tuh sapu aya deui. Sok we atuh Jang. Saeutik deui sok. Sing rajin Jang. Ai sia kehed pira mantuan. Sok sok. Si ek naon atuh di dieu? Hah? Si ek naon di dieu? Aing tadi nama ek ngajak ulin. Heuh, bantuan heula meh tere ulin. Heuh, sok. Eh Jang. Sapukeun deui Jang. Ih. Sapukeun tah. Ya cokot mah. Hah? Ah, cokot sapukeun. Cokot sia ku aing yang dijeger. Nah, main wae jeger. Sapu kehed. Pan heueuh mantakna keur sasapu sapukeun. Nah ya naon rariweuh wae atuh titah sasapu cak kitu ge. Keur disapukeun nah kalah ka dialung-alungkeun deui geura. Ngabala deui. Cokot sading kayak sapukeun sok sia ka ditu tuh. Cokot. Sok geuwat. Nah, ka urang bah. Nah, ka urang mah sia tukang ngabala lagi babah. Sok. Si Tah, ya Isal. sok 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 gawe gawe gawe. Siap Sok, aja. sok, sapu tah sia tah. Sok. Sia nah. Pak, Sok sok embungan, Pak. sapukeun sok. Pak. Embungan, Pak. Sambung goblok. Sok kehed ka ditu kan tuh. Sok, tekan sok. Sapu tah. Tah, tah, tah. Tah, Jadi tah. kuduaan. Tah. Ya, bawa tuh sapu goblok hiji deui. Sok, sok, sapu, sok, sok. Nah, sok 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 bawa cenah sapu. Ah, sok atuh, tere ieu pira sakitu. Sia tadi ka aing nitah mantuan goblok ayeuna ku aing dibantuan ye. Buru. Eh, buru. Pak, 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 ieu. Embungan geura. Sapukeun babah sia teh atuh meuni hararese pisan pan sia Nah, tukang ngabala kumaha ged. Eh, sok atuh sapukeun. Sok sapukeun sing bener tah. Tah. Hararese pisan. Tah, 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 tah. Kenalin tah. Kumaha sia mah? Cokot goblok. Sok Ieu tah sapukeun ku sia. Ih, najis. Pak. Ya goblok. Sok tere tinggal nyapukeun atuh. Aing ku sia we goblok tong ngadu-ngadu. Apa sia? Yo, naik sia tuh kehed. Nah, kumaha sia mah? Nah, aing cokor sia na teh ngajedogra. Aduh buntang banting Sapu teh kitu atuh. Sing bener. Bener sing bener. Sok. Tuh, oding. Eta. Tah, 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 tah. Cih. Yo. Nah, sia ngogo goblok. Ngogok kumaha? Iya anjing. Barukankeun aing aing diam saja goblok ku sia dikikitu. Nah, naon sia jadi ngajekok aing. Nah, sia. Yo. Nah, aya naon atuh kalah keparasea we sia. Tah nonjok bang. Sampai dan sampai sa. Nyaho tah apa sih eta nonjok Nyaho heula. geuningan. Hareureuy teuing geura sia teh nya. Geura bang aing keur sasapu lah hayu we runtahna teh ditajongan di ditajongan deui. Nah, itu pusing kumaha. Sia, ujung-ujung Sia, ngajekok aing. Goblok. Ih, Aing ulah hareureuy teuing keur gawe teh geura titah sasapu babah sasapu-sapuna can anggeus. Kehed angger kudu ka aing aing keneh teh sapukeun sapukeun. Sia da Oding. Sia ge. Ih, sia luhur. Punten. Jing. Penyengsirikeun aing apa kumaha nya? Aing nyuruh punten tadi denge ieu. Resresirian. Anjing, bener ieu mah ka aing. Tes kesabaran aing ieu mah. Kalau saling serikeun aing. Teu dijawab aing nyebut punten. Haji, bener ieu mah ngogo ka aing. Malah pura-pura teu kadenge aing nyebut punten. Hei. Ampun. Hei. Hei. Aduh aduh. Sia, nyengserikeun aing lain. Nyingserikeun aing naon jang ieu keur nempo film komedi. Tuh bodor. Aing teh tadi nyebut punten tadi tarembalan. Sengogo. Keur ningali film eta komedi. Eta naon kitu jang? Aing teh tadi nyebut punten punten atuh tarembalan. Heuh pun teu kadangu keur ningali ieu. Nuju seru. Alah alasan. Nyoho aing ge sarian nyengserikeun aing pada aing pendek. Lain jang hampura teu kadangunya, teu kadangu. Nya, nya, teu kadangu. Hampura, hampura. Mohon mangga, mangga, punten mangga. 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 Ah. Heeh atuh. Kade mun aya nu nyebut punten jawab. Mohon ah. Mohon. Hei. Sia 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 kabeh. Ribut jeung aing. Heh. Heh, heh. Heh. Geuntreup di mana jeruk. Anjing jama pendek. Nah manuk sahnya. Eta mah jiga buku haur euy. Pasti nu leupas dari dia mah. Eueuh nu kitu mah. Ah, ieu mah piduiteun anjing teuing. Aduh, ieu mah euy, nunggu tinggal nungguan poek pokona mah. Geus ieu mah cair euy. Coba jaga santai jalu manukna ge. Alah, patu ulah aclok deui. Aduh, nah ngaclok deui we atuh. Geus geus mah jeruk ieu euy. Deukeut teuing kitu. Alah, kalah kana kadu. Ih, geus di dinya beuki pendek euy. Aduh, ieu mah. Cair pokona mah ku aing ieu. Langsung dipake ulin pokona mah. Dah, piraku. Ih. Nah, aya nu nembal euy. Nah sahanya? Ih anjing. Ih. Ih. Nah saha euy? Anjing.